Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqallaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya dalilal huyyara dulluna ala tariqis sadiqin, amin. Waj'alna min ibadikal mu'minin, waj'alna min ibadikal muslimin, waj'alna min ibadikal muttaqin, waj'alna min ibadikal muhsinin, waj'alna min ibadikal mukhlisin. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin alim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Al-ayah wallahu a'lam bihaqiqatil murad labdon wa ma'nan. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-afiyatu 'asharatu awjuhin, khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirah. Fa ammal lati fid dunya al-'ilmu wal 'ibadatu war rizqu minal halali wasyabru ala siddati wasyukru ala ni'amati. Sadaqallahul adzim wa balagha rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Hadirin lembur semenutur ngidul bahenga lir cobor ngulon mentas jalan ka caina ngaran sari katampian tina mijina saketi alun-alun sewucengkal sapersep daria tatangga desa. Lemah luhur menangukur, lemah putih menangukir di auran batu bulun singkaricep singharyeng tandang tanding lir orai sancamoyan. Simkuring ti Cianjur turun gunung ungah gunung mapai lebak jengbung bulang nete akar ngeming jangkar mipir pasir nulung kawing nyesi lamping nepis wiring nyog anyog ka iya desa Ciwaru ngarana. Alhamdulillah. Anu mana waktu terus maju patumu-tumu jaman kaliwatan halodo kasilih ngiji. Ganti bulan ganti tahun disiksi komenit dicacak gumangsa diwang kuku waktu. Yuswa urang sadayana tekaraos awahing ku genah jeng betah ku melenang di alam dunia parantos dugi deui kana sasi Sawal. Alhamdulillah. Sok sanaos dirungrung ku kabingung ditumpakan ku kasusah nete semplek nincak semplak kitu salah kilain yeuk eueuh ragap teu aya usaha dimodalan badag tigi celek letik sumawona dagang timbul hutang tani timbul daki kuli oge tak tak tai monyetan. Lompat ka darat di Soledad bidik ka cai ti gejebur balik ka imah euceuk nyarampak tukang kiridit nangararagi. Da kamari pan baju lebaran teh meunang nganyuk saware. Tapi keukeuh sok sanajan kitu kangaranan manusa kumelenang di alam dunia kabeh uga yang pamprok jeung kabungah laras ibu. Sokoma urang salaku umat Islam kabungah hayang karandapan di dua tempat di dunia hayang pinangih jeung kabagjaan di akhirat hayang kepetik hasilna ka ala buahna kapiboga ganjaranana sarta dipernahkeun dina tempat nu dipikarido ku Allah sawarga ngaranana mugia kum sadaya nu hadir sing jadi ahli surga. Kuhal eta puja urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla puji ka Gusti nu Maha Suci
Salawat miwas salamna muga dilimpah curahkan kajungjunan urang sadaya anu jadi mata halangna dunia, paduka termulia, baginda tercinta, Habibanna Muhammad. Kahurmatanan utami tumbuhing tina ati sanubari kasanggakeun ka para kiai, para hujjaj, para masyayih, para asatidu wal asatidah, para tokoh masyarakat, ibu bapa, pemuda pemudi, remaja putra putri, sepuh miwah anom, teka kantun para murangkali, tehilap setap organisasi kepemerintahan, bapa kepala desa, dugi KRT na, sohibul gernaka, bapa hajat, ibu hajat, sakula wargi, sarimbit ahli pamili, oge ayeuna bapa MC selaku pengatur waktu penata acara, anu sami kusim kuring dipihormat, kalayan mugia kum sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya diirodah tur diinayah ku Allah Subhanahu wa taala. Dikersakeun kumpul ngariung patepung lawung patepang wajah hempak marbayak sadina ieu saah. Taya lintang nu jantan marga lintang tinembongkeun sifat abdi salaku hamba Allah ngagugurkeun kewajiban sejatolabul ilmi dina raraga walimatus safar haj, nyaeta karsana bapa calon haji bapa apandi sinarang ibu Ibu Kartini. Alhamdulillah, mudah-mudahan marantanana dua calon jamaah haji ieu sing ditampi ku Allah haji na amin, kalayan haji anu makbul amin, haji anu mabrur mabrur amin, disehatkan fisik na margi 80% ibadah haji itu adalah ibadah fisik, sing disehatkan jag-jag waring kas sajeran ngalaksanakan ibadah haji na amin. Walaupun pada malam ini tak sedikit yang korban suasana, aya nu tunuh aya da katingali kuing ieu diukna geus anu ngalehek, anu tiris bae aya, aya murungkut nu hareudang bae aya, aya katingali kipas kipas nu cangkeul aya nu cangkeul, loba nu cangkeul mah diuk dina mundun bari ngerem da cangkeul sieun ngagorolong. Geun bae pengorbanan urang penting ieu sok sanajan tunuh tang cangkel tiris jeung sagalana sing jadi pengorbanan sebagai tanda bukti cinta urang ka baginda Nabi Muhammad, cinta urang ciwaru ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nu kompak jawabna cinta. Tong nyentak ibu biasa we atuh. Ngomong-ngomong soal cinta, cinta teh aya tilu kriteria. Hiji cinta kapaksa, dua cinta karena, tilu cinta seutuhna. Mana cinta kapaksa? Contoh jelema rumah tangga ceuk nu nanya nikah. Apan kitu awe menyakoh. Balikan deui atuh. Nikah. Betah rumah tangga jeung salaki teh. Duh bapak, dirasa-rasa rumah tangga 8 tahun lilana terasa hampa. Nah, cinta abdi bertepuk sebelah tangan. Ari kitu, salaki memang bogoheun ka abdi tapi abdina kurang pati bogoh. Geuning daek dikawin maneh, daek sote baheula dijodokeun ku kolot. Berarti kapaksa. Ke anak sabaraha hiji ayeuna? Ari anak mangus 8. Ngaku cinta kapaksa anak 8 bener setahun hiji anak-anakna nya. Ngoroyoh kadua aya cinta teh cinta karena aya tujuan lain. Siga mana contohna ibu ABG keur mejehna geulis kawanti-wanti endah kabina-bina geulis babatinga jadi endah babati kodratna. Mun ditilik ti gigir leungik ditetep di hareup sieup di sawang ti tukang renyang det kana tarang lancah menterangan irungna keuwung-keuwungan pipi katumirian pamenteng daun seureuh mundureuh ngajun kadeudeuh. Wausna gulagu mantung gadona nog sapotong lamai nanga gundewa cangking nanga biola bitis nanga jantung cau mangala. Aduh hai pokona mah. Tapi di Ciwaru mah punten nu kasebut geulis lain awe kitu nu kumaha di mana awewe potongan awakna kijang panter kakarek geulis. Naon cina kijang panter teh kaki panjang pantat banter. Ngapuhal aja bujurna mun make lezing.
Ustad teh apal nu kitu, sakalin aing nyetir sok kadeuleu sisi jalan. Ada manya aing nyetir bari peureum mah tuh. Hanya kal eta bege nu cantik jelita usiana belia daekeun dikawin ku aki-aki umur 100 tahun. Entong sirik da beunghar meureun aki-akina lega sawahna, loba duitna, mewah mobilna, sigrong gedongna. Bahkan si aki janji ka calon mitohana, mun aing janji kawin kanyak manye. Hapantos lemong ece. Sok aki-aki kitu mah disuguhan cilok yang mah bubuk mah. Hayo he dioper-oper. Ke manye hinyung bapana ku aing di ka Mekah geun. Dar ka Mekah hayang mung ongkosan anak parawan dibikeun ka aki-aki. Tungtungna akhirna anak naruksa ka Mekah henteu ripuh tama. Katilu. Aya cinta teh cinta seutuhna, inilah cinta hakiki, inilah cinta sejati. Sabda Nabi, cinta sejati ngabogaan tilu ciri. Mana? Sidqul mahabbati fi salasi khisalin. Ciri cinta anu sejati aya tilu rupi. Hiji, ayah taro kalama habibihi ala kalami goirihi. Jalma cinta anu sejati ka baginda Nabi, sok ngutamakeun parentah Allah jeung Rasulna ketimbang parentah anu lainna. Alhamdulillah. Tadi ibu bapa kompak ngajawab cinta ka Nabi Muhammad. Yu penting ieu urang muhasabah diri, ngukur ka kujur, nimbang ka awak, sejauh mana kaki kita melangkah melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya. Contoh ieu mah kuring rek nanya ka ibu-ibu pemudi jeung pemuda. Di Ciwaru ibu-ibu pemudi jeung pemuda lamun beres salat Isya oge bapa-bapana sok tuluy ka marana. Sok tuluy ka mana beres salat Isya? TV. Padahal Rasul marentahkeun di mana anjeun beres salat fardu, utamana ulah wa karobah tina tempat diuksa bada salatna, sabab di dinya malaikat rahmat mangmentakeun hampura ka Allah keur ka jalma nu teu robah diukna sabada aweh salam tina salatna, alias beres salat lanjut wirid. Arosok ibu bapa wiridan. Alhamdulillah. Kada ulah kos urang Cianjur. Ustad, eceu mah osok diuk na sajadah mukena nyampai sase weh bari nyarane ngan naon bari nyooh HP di Cianjur beres awe salam OTW di dia moal pati beda insyaallah. Bahkan ibu-ibu jeung pemudi di Cianjur mah eta teh keur kana demam sinetron. Komalamun sholat Isya kepentingan jam salapan karek sholat, oco sholat nage guguru bugan, hayang buru-buru beres. Nah, awak mah sholat di kamar, hate mah inget ngacacang karena hanca episode. Matak beres sholat, likum-likum gajeleng, pindah ke tengah imah, gep karena remote, cetrek SCTP, cinta suci. Ainggeuleuh kasih Marcel tadi, daeta biang kerok nama. Si Yuda coba rekawin yang si Suci itu jadi pan si Marcel kaburu datang sugan tinggal sepaya efeknya terdampar. Ya mau balik apa lon sinetron wabah sok nonton punten bu kuring eweh waktu ker nonton sinetron ngan lamun budak nonton ku kuring di baturan. Kedua, wa yahtara mujalasata habibihi ala mujalasati ghairihi. Jalma cintana sejati ka baginda Nabi nomor kadua sok mineng hadiran karena tempat-tempat nu sering dilinggihan ku Kangjeng Nabi. Mana? Masjid, majelis ta'lim, majelis salawat, majelis zikir, majelis manakib, majelis ratib, majelis qiraatul Quran, termasuk pada malam ini majelis tablighul islamiyah. Alhamdulillah. Sehingga jadikan tanda bukti cinta sejati urang ka baginda Nabi. Amin ya rabbal alamin. Katilu, wa yahtara ridha habibihi ala ridha ghairihi.
Jalma ciptana sejati kabaginda Nabi nomor katilu sok minang milampah perilaku nu dipikaridok ku Allah jeng Rasulna ketimbang perilaku nu didorong ku hawa nafsu termasuk Bapak Haji Apandi, Bapak calon Haji Apandi, oke kali Ibu Hajahna eta ayeuna hoyong kenging rido Gusti Allah. Margina naon? Tiada ampunan yang paling dahsyat yang akan diturunkan kepada hambanya, yaitu ampunan ketika wukuf di padang Arafah. Amin. Ya Robbal. Ketika hamba Allah mengharapkan ridho Allah Subhanahu Wa Taala, bahkan selamat dunia akhirat, Nabi berpesan bahwasannya lima rupa anu ku urang kudu dilobakeun di alam dunia. Sabaraha hiji cenah? Lima cung, anu ngacung lima kamarana pemuda na ieu teh haladirnya aya hei pemuda sabaraha hiji cenah? Lima 50.000 kang punten ye ambil kang nah 20 ngerakeun sok pak wios bapak kadieu lah rejeki ieu mah ye oh jeung 100 euy bae lah mangga assalamualaikum aduh kiai ieu mah ye mangga aya kursi cobi punten nah punten pak urang calik di dinya aya aduh jadi aya batur wing. You don't knowing we can loving. Pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Saha nami bapak punten? Bapak Nana pak. Oh bapak Nana. Jepri namina. Jepri ayana jadi Nana gitu. Alih profesi atau napi kumaha? Aa saya teuing namina kapungkur mah Jepri ayana mah janten Nana. Oh. Punten atuh aya wangsulan bapak punten? 50.000. Jeung haja alah 20. Dobol aing ge mah yeuh. Ah sawios lillahi taala. Ke rancangan pemuda aya pemuda. Mangga. Satu al ilmu. Pertama urang dalam dunia teh pakedah seueur ilmu banyak. Leres. Al ilmu li jamun li sahibiha. Ilmu laksana kendali bagaikan setir dina mobil, bagaikan setang dina motor. Ibu ayana keur ngetren mobil Mitsubishi Pajero New Sport. Hargana kurang lebih 700 juta, jokna empuk, suspensi enak, audiona mantap, AC-na dingin, tampilan tongkrongan gagah keren. Hoyong ibu jalan-jalan na mobil Pajero hoyong. Tapi eueuh setiran punten. Ieu jol hoyong wae. Ibu rek ka pasar. Salaki eueuh ojeg eueuh. Torojol teh panana moal motor gagah. Ninja Kawasaki 4 tak knalpot megapun. Sora naon Pak punten? Motor. Bibir abdi Pak punten aduh. Bibir aing sebut kenal pot ku panana bae lah rido. Mana motorna coba leres sabu. Alhamdulillah. Betapa penting paknya ilmu kango diri urang sarerea termasuk pentingna motor kendali dina kendaraan bisa mengkolkeun dina tikungan urang tepi ka salamat di perjalanan di bumi dugi ka tujuan termasuk tujuan kita adalah alam barjah sampai alam akhirat di alam dunia banyak luka liku kehidupan dan perjalanan alhamdulillah tah aya kang kadieu kang urang aduhkeun ye kolot jeung budak ye pinter mana ye sok kadieu kang. Kuma bapak bade lungsur bari ngarencangan wae? Teu langkung wae. Mangga atuh bapak mah. Abdi sin kawalat ka sepuh mah aduh. Sok mangga hatur nuhun. Sok calik jang ah. Tah. Deh. Kala-kala nang tunggula. Sok. Ah gitu. Saha ieu namina? Dani, Pak. Hah? Dani. Dani naon? Dani Kamal Sumi. Sipit nih
Ya teh dicocok engang atau memang sejak lahir ge? Sejak lahir. Oh, sejak lahir. Sugan teh bareuh. Alhamdulillah. Satu, kita harus banyak mencari ayat ilmu. Karena apa? Allah menciptakan makhluknya di alam dunia bukan hanya manusia, tapi tiga kategori makhluk ciptaan Allah. Benar? Iya. Satu, golongan jamadat, benda keras, benda padat, siga mana, batu, besi, kaca. Apal batu? Apa? Apal besi? Apa? Itu sama makhluk ciptaan Tuhan. Ciptaan Allah, batu jeung besi makhluk anu tara, tara naon batu jeung besi? Tara gerak. Tara naon? Tara gerak. Tara gerak, tara reueus. Apan benda keras? Nairaha batu lempang. Aduh. Aya manfaat batu dan aya. Keur naon batu dan? Jang nembok. Jang mabet. Jang mabet. Ibu bisi kenteng bocor, tarang ibu ngajenol ka babet ieu tah. Da ieu mah batu jang mabet. Sanes kasep bangunan hayang kokoh, jalan hayang kokoh, benang dilewati ku mobil an bobotna puluhan ton. Alhamdulillah pertama dipasang karena taneuh nyaeta batu-batu badag segede-gede hulu. Hulu bener. Geus batu badag segede hulu tuluy batu barangkal segede peureup. Kumaha peureup kumaha? Atu tong ka aing meureupanana. Kadito atuh. Tuluy batu koral bener. Geus batu koral screening batu giling panglemesna diadukeun semen diaurkeun sapanjang jalan disebut jala raya. Jalan tol, jalan cor, jalan raya. Aduh, alhamdulillah. Yang kedua, makhluk ciptaan Allah nomor kedua majismunam ima makhluk hidup sok ngagedean tapi tara punuh pinah dani nu kitu naon ngaranna sok hirup. Sok hidup terang. Sok ngagedean teu tahu api-api geuning dihalangan. Sok hirup sok ngagedean teu tahu sok ngabadaga teu tahu tara penuh bina naon kitu ngaranna teu tahu tumbuh-tumbuhan dan pohon-pohonan termasuk tata kalan tangkalan marukan si eta meureunna. Alhamdulillah. Ketiga, makhluk ciptaan Allah adalah hayawan, ieu mah makhluk hidup. Sok hirup, sok ngagedean, sok penuh pinah, sok barang dahar, sok nginum, bahkan sok gadagidig, sok leuleumpangan. Mana contohna? Manusa jeung domba, bener? Bener. Apal jadani manusa? Apal. Nu kumaha manusa tuduhkeun? Tuduhkeun manusa teh nu kumaha? Nu kieu. Nu kieu ari ieu lain. Atuh jauh-jauh oh, lain. Kekeke ari aing tadi ngomong jeung naon atuh? Kan sau rasul ibda binafsik, awali dari dirimu sendiri. Memeh tuduh ka batur sorangan heula. Nu kitu pah, ieu mah ya lain meureunan kitu. Kupingkeun. Manusia sarua jeung domba teu dina sok pada leuleumpanganna. Manusia sok leuleumpangan. Mun. Domba sok gadagidig. Bener. Bener. Manusia sok barang dahar. Mun. Domba sok barang hakat. Mun. Naon? Yukut. Yukut. Ayeuna manusia sok nyot. Osok. Domba sok disada. Osok. Kumaha? Embe. Embe. Moal wae laku ka duit ieu mah sabab domana mun taber meh. Lamun sora me hayang jadi duit kudu bisa tilu, doma jalu, doma bikang, doma anakna. Doma jalu yo be, doma bikang keur nyiram me. Lamun doma anakna me. Penten aing mah kikian ge jadi duit. Hoyong dani nilai senina jadi duit hoyong. Hoyong. Isukan diajar bari leumpangan be me me arek moal. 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 Sendialingan jukut jeung tamang. Ieu contoh sederhana untuk manusia bahwa karakter hewan lamun dilampahkeun ku manusia teu munasabah guguyon seungseurikeuneun. Bener. Ayeuna kuring rek nanya, sok aya jelema nu ngalakukeun laku lampah domba tara?
Tara. Tara keke. Doma sok ngaji tara. Oh sok. Doma sok ngaji luar biasa ya Ciwaru hebat. Hehehe. Nuku masih doma na meuli aing hiji anakna. Hah? Doma sok ngaji tara. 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 Doma sok sholat tara. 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 Doma sok puasa Ramadan tara. Tara. Sok aya jelema nu tara daek pisan ngaji. Aya. Kadang aya jelema nu tara daek pisan sholat. Aya. Kadang aya jelema nu tara puasa bulan Ramadan. Aya. Berarti sarwa eujeu domba. Ah. Punten rek ngarah ka Dani tong ka saya, da ceuk si Dani. Punten dannya kasep. Ketika aya persamaan otomatis aya pembeda wajah parikoh ceuk santri. Mana al insan hayawanun natiqatun. Manusia adalah makhluk hidup nu dibere pola pikir ku Gusti Allah. Makanya Nabi menegaskan satu al ilmu, perbanyak ilmu lamun urang hayang salamet dunya akhirat. Yang kedua, wal ibadatu kaduana urang kudu loba ibadah. Ummul ibadah as-shalah. Pokoknya ibadah, ibadah adalah hukum. Pokoknya ibadah adalah salat. Sabara waktu satu hari satu malam? 5. 5 lohor asar maghrib isya zuhur. Lohor asar maghrib isya duhur berarti tasawar subuh ya mah. Lohor asar maghrib isya zuhur subuh. Subuh berapa rakaat subuh? 2. Lohor 3. Teu wauheun jeung masjid sugan budak. Aduh Allah karim. Kasimanya, jadi kumahannya itu groginya, grogi. Tapi apa? Apa? Sok atuh balikan deui. Lohor sabaraha rakaat dan 4. Asa 4. Maghrib 3. Isya 4. Iopa. Aya ia. Subuh 2. Jumlah 17. Opat jeung opat 17. 8. 8 tambah maghrib 3. 8. 8. 11. 11 tambah isya 4. 15. Tambah subuh 2. 17. 17. 17. 17 naon? Rakaat. Ah, bisi Agustus. Kamana jelema kabeh nyang hareupna salat kaseh? Kiblat. Kiblat kana naon kiblatna? Ka Mekah. Ka Mekah kana naon? Ka'bah. Ka'bah. Ka'bah, Ka'bah we. Utama salat anu 5 waktu dani dilaksanakeun awal waktu berjamaah di masjid. Di Ciwaru aya masjid? Aya. Sok aya nu berjamaah? Aya. Alhamdulillah. Sok kompak berjamaahna? Sok. Maghrib sabaraha jajar dan? 2. 2. Isya? 2. Bertahan euy. Subuh. 1. 1. Sajajar ge subuh mah aki-aki do. Wah. Ari anjeun ka mana? Sare. Sare. Hayang sukses berjamaah dah. Kokolna kudu hebat, bedugna kudu hebat, muadin kudu hebat. Alhamdulillah. Sabab muadin di setiap masjid laksana komandan di setiap kesatuan batalion. Satu batalion prajurit sukses dikomando oleh satu orang komandan. Sabab komandan tegas lantang bener. Angkat senjata. Gerak. Maju. Jalan. Suara naon? Sepatu. Bibir aing ah. Buatan Cibaduyut bibir aing sepatunya. Kompak berjamaah. Aina bahankeun. Kokol ngentrong beduk ngagendrung haleuang adan merdu. Nikmat mah Bu. Ditakol subuh. Kulung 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 kulung. Tung.
Yang serikan bisa? Sok? Nah, itu makanya yang serikan. Cici ngerah adil aing kokol namanya bedugna. Tung, tung. Biasa. Sok sabi sana. Tung, du, du molor. Mana ibu bapak kalimah komando di naadan pikeun ngajak sholat? Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Naon hartina da? Sholat. Sholat. Bapak-bapak sholat. Ibu-ibu sholat. Lebay. Di kota sok aya geuning beungeut camerok dadana make busa singgari ding ding salah. Dan sok adan lah aya keneh tenang. Tah eta 20.000. Nah, siap tuh. Aja 100 deui ieu ieu. Tenang we lah. Sok ieu cekeuh lah ieu nu dani. Tah ieu taman 20.000an sok adan. Sok. Allahu Akbar sok. Allahu Akbar walillahil ham atuh takbir tamah yen teh kumaha sih jadi ngageringan aing mah aing mah ngabejaan kalimah adan teh kitu mimitina lain laguna diturutan jadi lieur maneh ge sok adan 20.000 biasa. Biasa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an Geus. Ke batur di imah harudang coba. Alhamdulillah kudu tarik nya pemuda keneh mah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sada sapekerna teh sepaneng ari kitu. Pirang bara tuh kin ku Pak Haji bakal ka alaman coba nya sareng Bu Haji Pak Haji Apandi sareng Ibu Haji Kartini kin upami nuju di Madinah akatanan di haram di hotel di maktab ka kuping di Madinah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kakuping sekitar Madinah. Naon sababna? Di setiap pertigaan setopan lampu merah eta aya speaker alit di Masjid Nabawi pamidi Madinah. Begitu ngong adan sadaya nu di maktab nu di hotel rikat ngambil air wudu teras berpakaian bade sholat begitu ngongkomat nu tadina Masjid Nabawi kosong pas ret ka tukang teu aya keur saurang-urang acan pinuh wa urang rek pinuh kumaha atuh adan subuh kokol nang kang ora kabaseuhan beduk sewe kahujanan hek nu adana aki-aki adan subuh hujan ngaririncik batu deuih indah teu bo pas ditakol teh trek tek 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 blok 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 trek tek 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 blok ibu-ibu kalakah medol simut gusti menyasa di pepene si aki teh adan tetap bangbung hideung ente lain sari mikir sok pemuda adan subuh sing tarik bener kula eleh ku hayam yo hayam mah jam 1 peuting hudang kongkorongok jam 2 hudang kongkorongok jam 4 menjelang subuh hayam hudang kongkorongok dan cek hayam cek aya cek aing ka aing nyebut hayam eta
Gusti, kakarasa umur-umur yang disebut hayam ku manusia. Cek kiai sora hayam. Menya hayam jawerna biru. Benernya sok jadi muadzin. Dani pingin dirindukan oleh surganya Allah. Mau dinanti oleh surganya Allah. Kepada siapa surga menanti? Bukan hanya kepada kiai, ulama, ajengan sekalipun. Bahkan surga menanti sabda Rasul, al-muaddinu lillahi bi khamsi salawati. Orang yang senantiasa mengumandangkan kalimah adzan di setiap lima waktu sholat fardu akan dirindukan oleh surganya Allah. Naon sababna? Geus komando karena ibadah pokok sholat anu lima waktu. Alhamdulillah. Di mana-mana urang ngalaksanakeun salat anu lima waktu ibu embung urang teh gawe capek teu kapake jeung basa sunna malaresep. Awak capek jejongkelan ngalaksanakeun salat lima waktu sampai sapeutingna, tapi salat urang teu jadi wasilah dihampura dosa, salat urang teu jadi wasilah kangge ridho Allah, alias salat urang ditolak teu ditarima ku Gusti Allah. Naudo. Hayong ditarima salat urang ku Gusti Allah hayong. Hiji diantarana urang kudu sah milampah sholatna, syarat sah milampah sholat diantarana suci dina dua hadis edahan dua hadis dua naon cenah kasep neng dua naon cenah dua hadas hadas leutik jeung hada hadas leutik naon suci na kunaon kunaon suci na hadas leutik teh ku ngalaksanakeun salat salat. Tata-tata nu ngajawab budu saha ibu bade ka dia ka panggung 50.000 sok sok mangga bade mah nu mana sok entong bab ibu hajat mantong isin abdi sok aya tutu geuring aya budak jang neng sok ka dia anu tah sok ka dia ka dia. Ah, iya. Saingan tuh. Sok, Dani belah dia Dani, Dani belah dia. Punten eta nana Kak, Pak Korsina Kak. Oh. Oh, gadis, mangga calik Ibu. Atuh maneh tong nempo wae ka dia Dani pamali maneh teh. Punten ibu usia sabara tahun? Aya 13. 17? Oh, 17. Modus ya, Mayo. Tapi insyaallah di kamera mah selfie pasti 17 tahun wajah nanya. Ibu punten, Bu. Bu. Ketika suci nah hadas kecil teh kunaon cenah, Bu? Pipis. Pipis innalillahi wa inna ilaihi rajiun kumaha eta jadi gararing kabeh. Wudu. Kunaon cenah ibu? Wudu. Jadi ibu marek salat pipis salat kitu. Sabar cenah ibu parduna wudu. Oke. Purudul wudu isi tatun pirang-pirang parduna wudu teh Dani aya geun? Genep. Sabar ibu. Genep. Hiji. Ni. Niat. Kadua ngumbah tangan. Katilu nyiuk sangu. Eta marek parasmanan. Hiji niat, kadua ngumbah leungeun, katilu nyiuk sangu. Hiji niat, kadua membasuh muka. Muka, katilu kakarek ngumbah tangan. Tangan tepi ka mana, Bu? Siku. Siku sabaraha hiji? Tilu. Tilu. Duh. Tong ngebuka hati. Ibu nu salah make abdi nu digebuk. Aduh. Tih. Sabar hiji, dua ngan tilu kali sunat nalerese. Tapi punten buta, siku ibu juga kenca sabeulah. Kenca sabeulah teu? Kenca sabeulah teu? Oh, henteu berarti katuhu dua nana leungeunna. Kagok aing dililieur lah. Hah? Aya nu sawak saha? Da ibu nu ngajawab leungeun tilu mah lain abdi. Sok punten punya. Hiji niat, kadua ngumah beungeut, katilu ngumah leungeun tapi kasiku dua nana kaopat Dani ngusap sirah. Sirah nu mana Dani? Luhur. Sirah leutik apa sirah saeutik? Saeutik. Saeutik lain anu leutik tapi boga sirah leutik Dani. Gaduh. Gaduh di bawah ayeuna teu.
bawa. Mana nempok? Punten ibu. Kalima ngawasuh sam. Sampean. Sampean kalima kagenepna ta. Taar. Ta. Taar. Taar cenah. Tartib. Kumaha geus kada beungeut teh. Alhamdulillah. Kadua dani punten di mana urang salat milampahna sahna teh kudu ngalaksanakeun nyaeta nyucikeun tina hadas gede kunaon? Kucai. Kunaon Bu ari nyucikeun hadas gede Bu? Cai. Kucai dikumahakeun di uyuk? Teu wudu. Wudu eta ngan sudu di wae. Mandi besar. Mandi besar. Mandi naon Bu? Mandi besar. Mandi besar. Nyaeta mandi junub. Kantos Dani mandi junub? Pernah? Jujur mentu jujur bisul. Pernah mandi gede? Adus. Heeh, oh, syukur. Ibu kantos? Teu acan. Teu acan, bener gadis keneh mah. Belum head sekalipun. Can pernah adus ye mah. Can pernah mandi gede. Aduh, oh 12 tahun. Teraskeun. Ummul ibadah as-shalah, ketika orang salat yang diterima ku Gusti Allah, Allah menjawab dalam hadis qudsinya, innama ataqabbalu sholata mimman tawaddoa biha li'udmati. Pastina kami narima kana salat-salat hamba kami, salat anu sopan santun bari ngagungkeun ka kami. Jelema salat sopan santun tilu rukun digarap kabehna, hiji rukun fa'li, kadua qauli, katilu qalbi. Rukun fa'li nu aya kaitan jeung angga kata tubuh badan kita, ruku sujud kudu bener ruku sujudna. Alhamdulillah. Kadua nanya tarukun kauli, barometernya adalah surat Al-Fatihah. Tolong Bu bacakan surat Al-Fatihah. Lumayan ke ibu ya, pan tadi 50.000 tas aja ya. Sok kabaca turun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana abudu wa ya kana stain. Sada ngobrol ieu mah. Kumalamun ngimaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana abudu wa ya kana stain. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Cek pamuti tukangnya. Amin. Tenang atuh burek ka mana sih? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cih, alhamdulillah. Sok keras Bu. Alhamdulillah. Tong alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iya antos mungkin leras gendeunya punya tasjidna dilewatan punten. Oh 20 deui ai kuring kurang mah menika ngamak ari bacaan kurang kuring teu ngamak. Hah? Nu beureum bacaan salah oge. Entos mangga-mangga lungsur. Nu si Dani mah ngamak ka aing coba. Hayang nu beureum. Aduh ampun aing. Sawak cenah. Aduh ampun. Hiji rukun fa'li kauda qauli katilu qalbi. Alhamdulillah. Di mana-mana rukun qalbi anu paling hese paling sulit dina salat berjamaah. Lima waktu di masjid memang hese, tapi anu leuwih hese ngabarjamahkeun jiwa jeung raga nalika salat. Ketika urang bapak-bapak awak di masjid hate ge kudu hadir di masjid. Ibu di kamar salat hatena kudu hadir di kamar salat. Ulah teh bika ibu hate awak mah di kamar salat hate mah ka pasar balanya. Sok aya nu kitu. Dibere duit 5 juta ku salaki jam 9 deur teh salat lohor ka popohokeun pas salat inget Allah.
Allahu Akbar. Salah kita mere duit 5 juta. Ketos lohore ka pasar. Ke meuli baju, meuli calana, androk, samping, kabaya, senal, sepatu, tas. Dipapai. Kira-kira lamun jelema salatna siga kitu khusyuk moal do. Lamun jelema teu khusyuk salatna betaheun moal. Salatna ge hayang buru-buru beres bener teu? Hoyong dani nikmat salat. Syarat kudu husu milampah sholatna. Hoyong dani husu sholatna. Syarat niatna kudu ih. Naon ari ikhlas teh? Ngamurnikeun rasa, rasa urang tidak terkontaminasi dengan sifat apapun. Ujub ria takabur hubul mahmada sombong jeung sagala rupina. Siga urang ayeuna cai herang. Ieu cai herang bening murni. Netral, belum terkontaminasi dengan dat sifat apapun can kecampuran kopi, Coca-Cola, Sprit, susu. Leres. Sah dipake wudu? Sah. Sabab suci tur murni. Tur murni jeung nyucikeun. Lamun geus disusuan jeba amis, jeba bodas, suci teu? Henteu. Suci. Ngan teu nyucikeun teu bisa dipake wudu. Arek maksa dani mah wudu kuci susu nya hiji teu sah, kaduana lamun wudu kuci susu engke dani sujud di gembrong sireum bener. Bener kitu nya leres sebo. Tah urang ge kitu hate teh kudu bening herang siga kieu. Naon hilangkeun sifat manusana ulah miboga sifat Allah Taala. Leres sebo. Allah kasifatanku sifat maha gagah, maha kawasa, maha karsa, maha benghar, maha kaya. Manusia sifatna lemah, kurang, tidak sempurna. Ketika jalan mengarasakan lemah, otomatis tiada kekuatan dalam jiwa jengragana, terkecuali la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. La haula tu aya daya pikeun nyingkahan dosa tipikeun megawe taat illa billahi angin ku pitulungna Gusti Allah al ali anu maha luhur Allah al adimi anu maha agung Gusti Allah. Leres bo. Matak di mana alim ulama para kiai para ajeng anu berilmu salatna tong boroning di masjid lempang timahna ge geus eling ka Gusti Allah. Lengkah suku na Gusti mah bisa ngalengkah suku abdi lamun taya kekuatan Gusti nu dipihapekeun ku abdi illa billah terkecuali dengan kekuatan Allah. Abdi mah bisa nyaho kana sarasah jeung parduna salat parduna wudu sekalipun lamun abdi teu biilmilah dinyahokeun ku Gusti Allah. Abdi ayeuna mah bisa kadaek aya kadaek lamun teu biirodatillah lamun teu didaekeun hate abdi ku Gusti Allah. Tepi ka abdi salamet lempang ti imah ka masjid batu teu katajong logak teu katincak salamet ku sabab dibere panon jeung tempona ku Gusti Allah. Abdi bisa berjamah awal waktu eta salat ku sabab dibere celik jeung rengeuna abdi bisa ngabedakeun mana sora beduk mana sora nu lain ngong adan di masjid tandaning manjing waktu salat abdi tepi ka bisa awal waktu berjamaah. Illa billah dikembalikeun deui ka Gusti Allah. Da karumasa diri hina lemah kurang. Insyaallah begitu. Allahu Akbar. Takbiratul ihram pertama hate bakal nuturkeun bener Allah agungna sagala rupa Allah kawasana. Leres? Leres. Ketika jalma aya nangis nikmat ngalaksanakeun salatna pasti nambah milampah salat. Dani dahar nikmat nambah moal. Nambah. Ayeuna ibu salat nikmat nambah moal Bu. Beunang dicirikeun jelema salatna nikmat teu. Lamun salatna nikmat pasti nambah ngan salat Isya dibatas 4 rakaat teu meunang leuwih. Salat hayang keneh da nikmat pidau Rasul, silahkan pilampah salat sunat ba'diyahna. Ba'diyah. Batur mah kabur balik ka mana ka ditu ka dieu imam ba'diyah. Beres ba'diyah dipilampah salatna nikmat hayang keneh jeung dilampah salat ku nikmat eta salat dipilampah ku eta jalma ibu. Tengah peuting hudang patah hajat minis bilail bahkan Allah merintahkeun ngalawan tunuh ngalawan tiris tengah wengi manehna gugah langsung salat munajat sabada salat ka Gusti Allah. Isuk jam 6 jam 7 sampai ke jam 8 batasna jam 10 eta jelema panen jelema beunghar lain jelema senang teu siga tatangana turun sedan unggah sedan tiap makan di restoran ieu mah lain
jelema basajan, jelema biasa, tukang tani, tukang kuli, tukang dagang, tapi memeh init tani na, memeh init kuli na, memeh init dagang na, eta jelema sholat heula isrok jeung duha na, naha tong naha, sabab keur diri na sholat na ngus jadi kanikmatan. Hoyong ibu nikmat sholat kitu we jampe nama sing gede rasa rumasa, urang teu daya teu upaya terkecuali hanya dengan pertolongan Gusti Allah. Sok mah ngangkin calon jamaah haji sadayana pengalaman di ditu ulah aya boga rasa aing gagah, aing jagjag, aing ngora, teu pandang ora, teu pandang jagjag, Allah ngarasakeun sifat urangna kedah teu damang mah teu damang, tapi anu teu damang ti dieuna datang ka itu jagjag waringkas. Tapi insyaallah bapak haji apandi sindarang ibu haji ayeuna Kartini sing dijagjagkeun salamina ku Gusti Allah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hiji sadat, kedua sholat, ketilu zakat, kaopat puasa, kalima munggah haji. Nepi ikana munggah haji nya kamana cina dani munggah haji teh Mekah. Mekah belah dididan kakok kanya na belah dididan. So kurang interogasi lah orang diskusi nya kamana cina kasep ngalaksanakan ibadah haji teh ka Mekah. Keur ka saha, keur ka jalma anu mampu. Mampu naonna? Salatna. Aya ongkosna, aya keur bekal nu di imah, aya keur uih deui, sagala rupina alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu bapak punten perkara ngalaksanakeun ibadah haji sanes perkara nu gampang, tapi jauh-jauh hari urang kedah mempersiapkeun elmuna. Leres teu? Manasikna utamikeun 10 tahun sebelum pemberangkatan kurang kedah dilaksanakeun ngaji manasikna. Ieu ibu tos jadi haraji can urang dia kabeh. Haroyong jadi haji hoyong. Hayong ibadah haji ka tanah suci hoyong. Marampuh can ongkosna. Encan bohong. Kieu ongkos haji Cianjur lamun reguler kana PHI 35 juta plus sekian kurang lebih. 37 juta lah kurang lebih. Pokokna saurangan Cianjur daftar tunggu 10 tahun di desa barat tahun 11 14. Wuh lila aya waktu cokot lah sarwakeun heulaanan jeung Cianjur 10 tahun ongkos haji pokokna 37 juta kurang lebih. Daftar tungguna Cianjur 10 tahun di Ciwaru manyeta 14 tahun alhamdulillah. Cenah ibu can mampu keur ongkosna enak kuring rek nanya ibu-ibu baroga salaki teu nu haladir di dieu. Garaduh caroge gaduh. Aya nu dadah abdi marana cenah. Ibu-ibu salakina sok ngararokok tara. Osok lolobana aya rokok ibu ku salaki kenyot sapoe beak sabungkus cokot hargana 20 ribu rata-rata jeung kopina bener kadang sabungkus leuwih cokot rata 20 ribu sapoe duit dibalikeun kana rokok diudud jadi sekar sapoe 20 ribu kalikeun sabulan jadi 600 ribu bener kalikeun sataun 7 juta 200 ribu nilai duit nu diduruk ku salaki ibu kali 10 tahun 72 juta nilai duit nu diduruk ku salaki ibu ari ongkos haji kur 37 juta cenah can mampu eta sesana kamanakeun 72 juta potong 37 juta mahi keur bekal nu diimah salila ditinggalkeun ibadah haji mahi oge dipake meuli oleh buruan tatangga baraya sabalikna ibadah haji jadi punten ibu nu sok ngaruksak duit teh salah salaki nu sok ngararok da ibu mah tara ngararok ari ngabaraso beunang duanana. Jadi lamun ibu bapak yang pereh ngalaksanakeun ibadah haji mangga daftar ti ayeuna salakina kumpulkeun jatah rokok ibuna kumpulkeun jatah baso insyaallah 10 tahun kemudian sasarengan angkat jarah ka tanah suci Mekah Madinah. Bahkan Rasul bersabda laisa lahu jaza'un illal jannah al-hajjul mabrur laisa lahu jaza'un ila jannah ketika sang jamaah haji tersebut dalam keadaan mabrur dan mabruroh tiada balasan yang pantas bagi mereka terkecuali surganya Allah subhanahu wa ta'ala.
menuju sorga, Bu. Nya, amin. Ngan kudu disiapkan manasikna, bahkan orang kudu diajar bahasa Arabna. Berarti diajar ti ayeuna tah dani sakola agama de. Sakola. Apa bahasa Arab meureunna? Sakedik. Sakedik. Kade ulah ka surang Cianjur ya. Di Cianjur aya jalmi namina Pak Omen. Di dieu mah teu ayanya. Eta Pak Omen pagaweanna teh jana ibu jelema beunghar. Sawah nalaga, duit naloba, mobil namewah, gedong nasigrong, ngan hanyakal umur geus 50 tahun can wae ngalaksanakeun ibadah haji. Ditanya teh ku tatangga ku ustad, Pak, punten kumaha ce, ongko kasebut jelema beunghar, jelema sugih tapi can ka Mekah wae. Ah, lain teh hayang init ka Mekah bapa masieun paeh di ditu. Padahal di mana wae maot mun penting mah husnul khotimah. Pas tatangana pengusaha muda sukses Bu ngalaksanakeun ibadah haji samemeh berangkat siga kieu ngayakeun 500 sopar. Ceuk Pak Omen saha teh euy tatangga teh make ngumpulkeun baraya sagala dulur ajengan Kyai Dararatang aya naon panuju 500 sopar. Rek mana kitu? Rek angkat jarah ka Tanah Suci Mekah taun ayeuna kakarek eta Pak Omen tergugah emosina kajurung ku nafsu lain ikhlas hayang ibadah. Karah teh si eta budak kamari sore make jeung hayang jadi haji aing beunghar tiba heula menyecan jadi haji wae keun bae dah harita mah can usum kuota Bu. Nah, can usum daftar antri. Bae aing mah teu kabawa ka aja kana PHG jelema beunghar ieu sabaraha tiket ditebak kabeneran jelema beunghar. Tiket ditebak nu init lain manehna wungkul manehna pamajikanana anakna minantuna dibawa kabeh. Ngan hanyakal manasikna teu diajar bahasa Arab teu bisa sakalimah-kalimah acan. Eta Pak Omen karesep di lemurna boga karesep nyata kana wajid. Apal Ibu wajid? Apa aya wajid di dieu angleng? Nya, angleng wajid sarua nya. Di Cianjur wajid jadi angleng bae. Pamajikanna resepna ibu kana sukro. Apa sukro? Suuk di jero. Tiada hari tanpa sukro pamajikan anak lamun ngebaso ngebawan make sukro lamun solawatan ke batur mah ku tasbe etam si ibu mah ku sukro truk-tuk subhanallah truk-tuk subhanallah ari kana karesep teu bisa ningalkeun pas rek init ka Mekah hajian salaki na Pak Omen mawa ayana wajib 5 kilo pamajikanna mawa sukro 5 kilo turun di bandara timur tengah tina kapal. Pas turun tina kapal dipapakeun ku orang Arab nanya ka Pak Omen ku bahasa Arab. Lamun gancang, lamun ancak kieu nanya na, mata jita artinya kapan engkau datang? Orang Arab gancang nanya na, mata jit. Mata jit. Mamah mata jit itu naonnya? Lah akang minta wajib paling oge. Maknya setenya hun aing mah wajib pan dibungkusna ge 5 lapis. Matajit akang bere lah geus teu bimbang bere ku salakina teh 5 siki pas ditarima ku urang Arab mahada naon ieu korma lain aya cangkangan eueuh sikian di babeye akang geuning teu nyahoeun cara ngadaharna di dangdak dengdek kitu di alak ilik kungku contohan atuh kumaneh ngadaharna untung ka aing mah teu nyahoeun resepeun sukro nya geus suputkeun mana suputkeun. Dicontohan ku salaki na ngadaharna urang Arab nurutan pas beak dua siki ngeuna nikmat urang Arab nganuhunkeun ku basa Arab sukron. Ah, manehkeun dipenta sukro. Jadi lapur ku ayana bodo mah nya, leres teu? Eta sukro jeung wajib beak di bandara keneh. Batur manuhun dibere sukro. Tah ripuh. Ari anakna minantuna jeung awena keunah ngeur cai di kemah liwat urang Arab urang Arab nanya deui ku basa Arab ya sitirah mah Indonesia akunna maklum keur ngeur cai maroka nanyakeun meureunan ceuk dijawab teh ku urang Indonesia nu bodo teh buya boro-boro ngagola kaneut ge encan. Ari keur tawaf tah si bapak nu tadi teh nyiku ka urang Arab ngamek urang Arab teh euceu antakal bakar amin. Nah siya make amin nyebut bageur urang Arab jeung ka abdi lain nyebut bageur maneh siga sapi hanas diaminan ku abdi tah kitunya punya mi hape mudah-mudahan ya ibu haji karena
Kartini sindarang Bapak Haji Abandi sing jauh tina balahi dina ngalaksanakeun ibadah haji na amin. Sing sakali deui sing jadi haji mabrur mabruroh duanana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Katilu, ketika jalma ayeuna tos loba ilmu ibadah sok dilaksanakeun nomor katilu kasep nyaeta naon? Warizqo minal halali, sumber rejekina kudu anu halal. Bener. Lain menang babadog, lain menang rarampok, lain menang ngagasap naodo, lain menang korupsi naodo. Tapi menang tani bener tanina dagang dibarengan ku ijab jeung kobulna. Tani tara mapas galengan batur, tara neang cai kanu batur dipenet kanu manehna dibadagan. Alhamdulillah. Jeung jelema lamun berbuat dosa ngahak barang batur diutang boroning di akhirat di dunia bakal kena sanksi. Contoh di Cianjur aya. Bapak-bapak di kantor ka kantor polisi, pamajikan ngagoak. Ustaz, kulan. Itu salaki abdi bae ka kantor polisi. Kunaon? Teuing, can puguh dosana da teuing tamang-tamang kitu cenah. Sampeurkeun di kusim goreng. Pak, punten ieu tatangga abdi aya naon kasusna di bae ka kantor polisi? Ieu cenah Ustaz, tatangga akang teh maling doma. Nah, maling doma. Bang, amang maling doma? Henteu, Ustaz, amang mah teu maling doma. Ngan harita teh mangih tamang di jalan, di bedol, ari tungtung. Nah, ngait kena beuheung doma batur. Ah, dibawa ka pasar di juhua. Nyaho, atuh maling. Cenah cek polisi amang maling 3 ekor, amang ngakukur hiji. Ustaz, anu paling ku amang mah eta mah indungna hiji. Eta mah anakna we hideung 2 nuturkeun. Di penjara bu naon sababna ngahak barang batur jangankan di akhirat leres kaopat wasabru ala siddati urang kudu sabar kenging ujian di Gusti dan itu gaduh kabogoh can tos gaduh bojo can ujian iya ujian hoyong atuh laris hoyong wih sok turutannya jampe na sok aselepetet ayo pada yang laris akan main mana naon moal aselepetet aselepetet aselemenet aselemenet aki kacepet aki kacepet nini ngahene nini ngahene ah, menang nini isuka baik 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 asal sugih nya oh jadi baik menang nini asal sugih pan lamun nini sugih umurna geus kolot dikawin ku Dani 3 poe pae heuh jadi Dani menang warisa rek teh Dani nu paeh heula da nginum susu ngenyot susu kadaluarsa ah dae nah atuh tuluykeun sabar kana ujian ti Gusti Allah hartina kieu bu ketika ibu usaha rek tani rek dagang modal 5 juta alhamdulillah dalam 2 bulan ibu kengeng bati 10 juta jadi balik duit 15 juta modalna 5 juta batina 10 juta alhamdulillah. Di kemudian ibu periode berikutnya sarua usaha di modal sarua 5 juta kur balik 5 juta alhamdulillah. Najan balik modal ge teu kacoceng teu tekor modalna najan teu boga bati. Usaha di sarua modal 5 juta kur balik jadi 2 juta setengah jangankan laba modalna ge tekor 2 juta setengah masih kene ucapkan alhamdulillah. Eta ciri sobat bandingkan jeung dulur urang di Suriah di Palestina. Kamari bulan puasa bulan Ramadan waktu sahur entah dengan siapa entah dengan apa waktu bukana tingjeng sahat tingjeng naon bukana bahkan hari raya urang masuk karya pakai baju baru maraneh nama masih keneh ayana kata langsara ting dimana indung jeng bapak nak papisah jeng baraya jeng keluarga na. Bahkan imah mereka tempat tinggal na hancur urang ma alhamdulillah pelebaran imah dicet di omean alhamdulillah. Kalimat terakhir wa syukru ala ni'amati urang syukur kana pirang-pirang nikmat ti Gusti Allah teh isi penten ehona kang ditutupe kang syukur kana pirang-pirang nikmat ti Gusti Allah jelema nu loba syukur pasti loba nikmatna dan bener jelema loba nikmatna berarti loba ayeuna kasenanganna bener ari jelema senang teh jelema beunghar bener rumah sadani dijadikan jelema beunghar ku Gusti Allah ca rumah sa dani beunghar rumah sa merasa dani beunghar merasa naon kabeungharan dani disampurnakeun bener di luhur badan sakujur sausa pramutihan absahibas dampal
digigir sakiling cingir di tengah saaya-aya panca indra anu lima eta teh modal pikeun ngabeungharkeun urang ku amal sok keun bae di dunia urang teu pati beunghar ku harta atuh di akhirat sing beunghar ku amal sok sabab Allah mere modalna secara fitrah ka manusia dua belah mata alhamdulillah ya syukuraneun ka Allah pake ngamalkeun kana amal sok kamana keun panon pidauh Allah tetepkeun panon anjeun titipan kami kana dua ayat kami satu ayat tanziliyah yang kedua ayat kauniyah mana ayat tanziliyah adalah ayat yang tersurat sabara jumlah suratna Al-Qur'an sabara jumlahna surat Al-Qur'an 114 aduh sepuh nu ngawalerna sabaraju sabara rebu ayatna aki sabara rebu ayatna ki tak aki aki hoyong ngacis teu aki hoyong ngacis artos hoyong genep rebu genep ratus acanaki wios aya keneh dan tenang duit mana mobilnya canaki 50 ribu kasih aki kan aduh gagahnya tos sepuh ge masih keneh maneh mah eleh panco ge sok nah aki atret deui oh punten sepuh paling dia damang mangga paling dia calik aki punten mangga atuh Dani maneh ka dia budak orang elehan nih maneh mah sok aki punten calik aki sabara tahun Yuswa 76 subhanallah berarti aki mah sebelum merdeka tos lahir rantas alhamdulillahirabbil alamin emut waktu Bung Karno membacakan teks proklamasi kumaha nadana aki nadana keras nya sok jebi proklamasi asanes kitu coba dan maneh dan sok diaja proklamasi banyak gitu kieu nya ki punten pami telepat proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Republik Indonesia sarang aki kapanggung bade nyana artos kipunten 114 surat 730 juz genep rebu genep ratus genep puluh genep rebu ayat ki aki osok maca Yasin punten osok mangga baca tilu ayat ki punten Yasin wal Qur'anil Hakim innakal minal mursalin ala siratil mustaqim nah tuluykeun Dani kumane Ilap deui Pak. Ilap deui. Turjaun. Alhamdulillah aki regreg akinya aduh alhamdulillah. Ya sepuh sadayana 70 sabar teh teki? 76. Yang kedua, Dani pun dan aki cepeng laki nu aki 50 kin ka Dani keun 50. Henteu geus disoehkeun ki engkin we dirilorankeun heula. Mohon. Yang kedua ayat kauniyah mana tiluhur satunggap ning langit dihanap satangkarak ning jagat rongrong kegodongan tutumbuhan bubuhan sampai bentuk bangunan aplak gunung jeng lautan termasuk manusia dan alam sekitarnya yesadena ciptaan Gusti Allah termasuk oyakna daun sanu ngersakeun aki Allah daun sakoyak angin dikersakeun aku saha Allah ku Gusti Allah tadan jadi lamunan neuteup oyak daun teh kudu tembus kanu ngersakeunana saha nya eta Gusti Allah lampu hurung Dani Allah nyala lampu nyala aya naonna aya setruman sanu ngersakeun hurung setru PLN kumaha lamun PLN ka setru hurung jeung PLN na sia hakikat nama Gusti Allah jadi kudu awas tuh bener saur aki kudu awas kanu ngerzakeunana jadi urang kudu boga panon batin disebut ainul basiroh nyeler sakinya paningali hate jadi teleknya tuli manusia dibere bibir Dani kanggo naon ari bibir nyarios termasuk maca doa maca selawat aki osok selawat selawat naon aki punten
Salawat Nabi. Salawat Nabi, nya salawat maka Nabi sadayana ge. Salawat Nariyah aki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ibu asok salawat Nariyah, Bu. Cik lamun urang maca salawat eta ganjaran barokah hikmahna kanggo Nabi apa kanggo urang? Keur urang apa keur Kanjeng Nabi? Salawat adalah rahmat sementara Kanjeng Nabi parantos pinuh ku rahmatna Gusti. Bahkan diutus Nabi ke alam dunia. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Diutus Nabi ke alam dunia untuk menjadi rahmat untuk sekalian alam. Leres teu? Nah. Jadi lamun urang anu loba pangabutuh teh nyaeta ur Kanjeng Nabi ayana di barebatan ku orang Thaif ku batu jeung ku kotoron onta akibat Kanjeng Nabi ngajak kan agama Islam pedah pakaianna compang camping nandakeun Kanjeng Nabi miskin sementara orang Thaif berkecukupan beunghar ngaledek ka Kanjeng Nabi gunung ngarasa nyeri hate ya Nabi Allah tong ngahinakeun diri ku anjeun sok unjukkan menta ka Allah kami senjana jadi emas sagede gunung keur anjeun ayeuna keneh bakal jadi emas sagede gunung keur anjeun keur nyarapkeun orang Thaif kumaha sareng baginda Nabi moal gunung moal menta kami anjeun jadi emas sagede gunung andai pun tiluhur langit 7 lapis dihanap bumi 7 lapis ku kami dipenta pasir nu di lautan jadi intan berlian ka Gusti Allah kun payakun naon hesena keur Allah ngajadikeun intan berlian pasir nu sakitu lobana di pinggir laut keur kami tapi kami henteu naon sababna bisi orang Thaif asup Islamna taslim kana agama nu diajak ku kami teh lain ikhlas karena Allah jeung kami utusan Allah tapi pedah kami jelema beunghar ku harta intan berlian kitu leres jadi urang nu loba pangabut leres teu Pak Ibu osok ngadoa osok haroyong diijabah doa hoyong garaduh cita-cita gaduh hoyong laksana cita-cita na hoyong garaduh kabingung gaduh hoyong diancurkeun kabingung na baroga kasusah boga hoyong punah hilang kasusah na sing mineng maca solawat ka Kangjeng geuning dina majlis talim kurang sok dibaca mangga sareng Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Ya Rabbi nun gusti bil Mustafa kalawan kagungan Kanjeng Nabi Muhammad anu terpilih terpilih Nabi Muhammad sebagai Habibullah kakasihna Allah terpilih Nabi Muhammad sebagai Rasulullah utusan terpilih Nabi Muhammad sebagai Sayyidul Mursalin pimpinan sakabeh utus terpilihna Kanjeng Nabi Muhammad sebagai Sayyidul Makhlukat raja na sakabeh makhluk ciptaan Allah balik mugi ngadugikeun Gusti maqasidana kana pirang-pirang pamaksudan abdi sadaya maksud urang ciwaru sadayana taun hareup hayang kabeuli deui sawah amin maksud urang ciwaru taun hareup hayang kajarieun imah maksud urang ciwaru taun hareup hayang kabeuli mobil mewah maksud urang ciwaru taun hareup hoyong angkat jarah ka tanah suci Mekah Madinah amin ya Allah ya Rabbal wagbir sareng moga ngahampura Gusti lana ka abdi sadaya ma kana pirang-pirang dosa madha anu geus kaliwat eta dosa ya wasi'al karami haidat anu jembar kamulyaanana ya rabbi bil mustafa sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami mata kurang sing mindang maca salawatna ka Kanjeng Nabi aya kegiatan salawat di mana ku urang sumpingan kada ulah rek ku budak kora sabab bapa-bapa nolo bapa ngabutuh leres teu
Bapak butuh keur biaya kuliah budakna, keur biaya ayeuna pernikahan budakna, sagala rupa. Hoyong keng syafaat Kanjeng Nabi, urang kudu mineng maca salawat ka anjeunna ngarah tubuh cinta ka anjeunna. Geus tubuh cinta pasti urang dek ngalaksanakeun pirang-pirang amalan sunatna. Ketika jelema amalan sunatna loba jadi amal soleh. Ketika amal solehna loba bakal husnul khotimah salamet dunya akhirat. Nah, eta teh biwir nu berfungsi. Nah, leres Bapak. Aye di jelema dibere ceulik ku Gusti Allah, alhamdulillah. Ya ceulik keur naon? Kanikmatan ti Allah. Saur Kanjeng Nabi, alaikum bimujalasatil ulama wastimai kalamil hukama. Anjeun kudu campur gaul diskusi jeung para kiai, para ulama, jeung ceulik anjeun sing sering dikupingkeun kana fatwa-fatwa agama. Alhasil barudak ulah eureun ngaji, ulah eureun sakola. Silahkan sakola setinggi mungkin, tapi wayahna ngaji ulah ditinggalkeun. Sabab iptek boleh tercipta di sekolah, pinter boleh di sekolah, tapi imtak iman dan takwa akan butuh-butuh bibit keimanan. Siapa yang menanamkan bibit keimanan adalah para ulama, para kiai, para ajengan. Jadi kada seimbah, bahkan kudu leuwih. Urang getol ngaji, silahkan sakola mah ngereyeuh nya. Dawuhan Syekh Ahmad bin Ahmad bin Ahmad bin Muhammad bin Idris Al-Ghazali, annal madarisa warribatota hisman min hismid dunya. Sesungguhnya pendidikan sekolah, utamana pendidikan pesantren, dua-duanya penting untuk membentengi pertahanan dunia. Bahkan ayana para penjajah lari terkencing-kencing dari NKRI adalah dengan wasilah senjata bambu runcing, tapi semangat jihad, semangat juang yang tinggi. Siapa mereka? Adalah dominan para santri, para ulama, para kiai. Nyakinya mohon sok manganya. Jadi 5 poin nu digigeun ku Sim Kuring, mudah-mudahan aya mangpaat khusus Kang Sim Kuring, umum Kang sadayana. Oge doa anu panutup pamungkas kanggo ieu dua calon jamaah haji, Bapak Apandi sinareng Ibu Kartini, mudah-mudahan sakalide sik jantenkeun haji mabrur mabrur, amin. Sing dibekelan ayana iman sinareng takwa, amin. Mangga. Jawadakamallahu taqwa, amin. Wa ghafaradan bakuma wa akhlafa napaqatakuma. Mugi Gusti ngebekelan iman sinarang takwa ka Bapak Apandi sinarang Ibu Kartini. Mugi Gusti ngahampura kana pirang-pirang dosana Bapak Apandi sinareng Ibu Kartini. Mugi Gusti ngagentos ngaganti kana naon anu parantos dinapkahkeun ku Bapak Apandi sinareng Ibu Kartini. Dianggo ngalaksanakeun ibadah haji termasuk walimatus safar hajna ayeuna. Mudah-mudahan sing jadi ayeuna tolak balahi keur marantena ngahadirkeun para jamaah tatangga sadayana dina ngalaksanakeun tablighul islamiyah ieu. Silaturahim Sim Kuring sinareng para bapak, para ibu sadayana sing ngajadikeun hiji di kempelan di padang mahsyar di alam akhirat, kalan kempelan anu aya dina rahmat sinareng ridho Allah. Mangga. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma fil milahi salatan daimatan namiatan bidawami mulkillah salatan tuzina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is syai'at wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat bil hayati wa ba'dal mamat wa ajri ya rabbil fakal khafiyya fi amrina wa nafsina wa malina wa ahbabina birahmatika ya arhamar rahimin, amin amin amin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka
innaka khairul ghafirin warzuqna fa innaka khairur raziqin warhamna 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 fa innaka khairur rahimin. Rabbana taqabbal minna salatana wa ta'abbudana wa qiyamana wa tahashshu'ana wa taubatana. Rabbana ya Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Khususon ila ruhaniyati wa jasadihi Bapak Apandi sinareng Bap Ibu Kartini. Lakumal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kudus.